Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, dimana wae ayana tepang dangu deunya sapertos biasa. Sareng aki di acara nu maneh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang menya. Mugi-mugi bae sadayana tetep dipaparinan kesehatan lahir sinarang batina, dijembarkan manahna, digampilkan rizkina anu halal serta barokah, oge ditebihkan tina balaina, amin ya robbal alamin. Urang ngereuyeuh deui neraskeun hanca nu katunda wengi kamari dina jejer lelakon Satria Langlang Jagat. Kamari teh nembe dugi ka bagian 64, ayeuna dugi ka bagian 65. Kamari teh pamitelepat mah Nini Pasung Jagatnya bade tarung ngalawan Nyai Bun Salju. Kumaha lalakon satrasna urang Bandungan wae sasarengan sakadap deui. Kangge anu nembean pisan manco, nembean pisan ngadangukeun ieu dongengnya, mangga ulah asa-asa kantun di subscribe wae di toya palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Beli aya nu palay nyawer atanapi aya sasieureun samejeureun cenah kadeudeuh, mangga tiasa diklik wae dina tombol gambar ecengnya anu aya seratan terima kasih di handapeun ieu video, di geser we kapalih katuhu pamit teu katingal manya dina jajaran playlist download sareng sajabina. Hatur nuhun ka sadaya nu parantos satia ngarojong ngaduakeun oge nya kana dongeng-dongeng aki. Pamirsa sadayana supados teu supados teu nyepkeun teuing waktosnya, mangga ah urang ngamparkeun bae sama kabuitanana sora tuh bajigur sareng sepancauna, mangga ah kaparayun sadayana prung ah. Nini Pasung Jagat ngagentakeun dampal dengan kencana ka Rahibun Salju. Hus kelebug, angin panas ngadiusrek nembrak ka Ibun Salju. Ibun Salju tetap tenang di tempatna. Lalaunan dampal dengan katuhuna didorongkeun ka hareup. Kelebug, seor. Angin anu kacida tiisna ngagelebug mapag kana datangna angin panas panarajang Nini Pasung Jagat. Hus, hus, seor, gelebug, jeger, bledug. Taneuh mancawura, jujugutan rabeng kara rabut mawur kaluhur. Nini Pasung Jagat kadorong dua lengkah ka tukang, sedangkeun Ibun Salju tetep ajeg di tempatna. Ukur awak naga tempong ageter sakedeng. Nini Pasung Jagat narajang deui tongkat anu dicekel nate digentakeun ka hareup. Tina hulu tongkat ngablesat sinar leutik sagede buah huni.
Eta sinar teh hese pikeun ditakis sarta disingkahanana ku sabab salian ti leutik ngablesatna teh manikilat naker. Tapi bun salju teka tempo galider tetep ajeg nangtung di tempatna. Ukur leungeun katuhuna anu gerak ka hareupeun dadana. Sinar beureum teh ditewak hiukep ku leungeun ibun salju saterusna dibaledogeun kana hiji tangkal anu rada jauh ti tempat tarung. Pelawar. Pledu. Brak. Batang tangkal kai ancur paburisan. Sawaktu katibanan ku sinar beureum sagede buah huni anu dibaledogeun tadi ku ibun salju. Sesa tangkal deh ngagubrag rubuh bari daun age kabeh garing karoneng. Kabeh anu nyaksian ngarenja gerewas. Komo nini pasung jagat mah. Sinar beureum leutik eta teh salila ieu eueuh anu bisa sanggupeun newak. Paling-paling ge aya nu mampu teh nakis atawa nyingkahanana. Tapi lawana ayeuna bisa newak eta sinar bari jeung henteu ngabledug kana leungeuna. Sabenerna mah lamun ini pasung jagat bisa ngejir karena kekuatan lawan jelas lamun musuh teh aya di saluhureun dirina kasaktena. Tapi dasar ini pasung jagat ini heuras sarta mibana sifat adigu ngarasa diri leuwih sakti ti batur. Nini pasung jagat hari tengah gajleng maju bari tungtung tongkatna nu ngeluk teh nyamber ngarah kana beuheungna ibun salju. Ibun salju sakilat ngelukeun sirahna bari peureum hiuk dueng. Tongkat hideung nini pasung jagat mental sabab nenggar kana benteng tenaga jerona nyai ibun salju. Awakna nini pasung jagat tapi kamuih kabawa ku tanaga tongkatna. Hiuk suuk. Suku katuhu ibun salju teka titenan deui. Ngadius kana awakna nini pasung jagat anu keur muih. Jebrod. Kalayang. Brug. Awakna nini pasung jagat teh mecang dua tumbak. Saterusna ngagedebut rag-rag kawas nangka asak. Tapi nini pasung jagat gancang ngagurinjal hudang deui. Setan alasyah. Ibun salju kurang ajar. Nyifodaran syah ku kaulah. Hiat. Nini pasung jagat ngagajleng setengah hiber. Tongkatna ieu mah ditotogeun ngeblesur ngarah kana dada ibun salju. Ibun salju anu ti mimiti tarung ge can ngageser sukuna ti tempat nangtungna. Nyalurkeun tenaga jero getih saljuna kana leungeun katuhu. Tongkat nini pasung jagat anu harita nyorocos ngarah kana dadana teh sakilat ditewak ku leungeun katuhuna. Hiukut kep. Nini pasung jagat gancang ngabedol mundur tongkatna tapi manika rasa page. Tongkat nini pasung jagat anu dicekel ku ibun salju. Mimiti dibulen ku salju anu terus mapai ngabulen tepi ka setengah tongkat. Hawa nrekab karasa tiis. Nini pasung jagat ngerahkeun tanaga jerona kana tongkat pikeun ngusir hawa tiis anu nyaksrak ngaliwatan tongkatna. Salju anu terus mapai ngabungkus tongkat teh eureun dina dua pertiluna tongkat. Ibun salju harita ngagerahkeun suku kencana. Najong kana tongkat nini pasung jagat hiuk prak. Tongkat nini pasung jagat teh harita ancur parotong dina bagian anu dibungkus ku salju. Nini pasung jagat anu keur ngerahkeun tanagana pikeun ngabedol tongkat jadi ngajengkang labuh ka tukang tuluy gugulitikan.
panona molotot ningali pakarang andalanana potong karinyesa ukur seperti luna deui. Tongkat anu teu bisa pikeun dipotong ku pakarang seukeut mana bae ge sanajan ku pedang anu seukeut kacida. Kari-kari ayeuna ancur ukur ku hiji tajongan sukuna Ibun Saju. Lung sesa tongkat hideung teh dibalangkeun ka sisi. Sabab ponok teuing geus moal bisa dipake pakarang. Bari ngagerem ambek, Nini Pasung Jagat ngawatak ajian iblis ngaletak karang ku leungeun Kencana, sedengkeun leungeun katuhuna dieusi pikeun ngirimkeun tenggelan bulan getihan. Hiuk wus wus. Di leungeun Kencana Nini Pasung Jagat ngadius. Haseup hideung sedengkeun ti leungeun katuhuna aya bola haseup anu ngadius warnana rurubahan. Kadang marong beureum kawas ruhay, kadang hideung sakapeung mah rubah jadi koneng. Ditarajang samodel kitu, Nyai Ibun Saju tetep tenang. Dua dampal leungeunna diangkat ka hareup, dipentang sakadapan. Tuluy ditarik ka tukang saterusna digentakeun sakaligus ka hareup. Wus, wus. Aya dua galombang haseup anu mawa hawa kacida tiisna ngadius. Mapag datangna dua tenggelan sakti Nini Pasung Jagat. Ieu tenggelan teh katelahna jurus mega puncrut gunung. Wus, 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 beludu, jeleger, geleger. Bumi oyag kawas anu diamukul ini tetangkalan para renggas. Taneuh mawur kekebul jeung haseup mulek minuhan eta patempatan. Sakedapan mah poek sarta simpe. Sanggeusna kekebul nyinglar sarta haseup oge peurai. Katempon ini Pasung Jagat teh ngajengjehe dinarungkun eurih dua tumbak di tempat urut nanangtung. Awakna ngageter beungeut apias aya getih ngale dina sela biwirna. Sedangkan Ibun Saju aja geneh nangtung tapi ngageser tilu lengkah ka tukang. Lalauna Nini Pasung Jagat nguniang hudang. Getih dina sela biwirna disusut ku jubah leungeun katuhuna. Ulah ngarasa anjeun geus meunang sia Ibun Saju. Kaulah masih jag-jag belejak serta masih mibanda ilmu-ilmu anu sejen. Ulah sambatkan ya anjeun ayeuna pasti binasa. Ceuk Nini Pasung Jagat. Ceuk dulu basungut Pasung Jagat. Sor. Geura budalkeun sakabeh pangabisan jeung teh. Tembal Nyai Ibun Saju. Nini Pasung Jagat kunyam-kunyam ngawatek ajian getih geni. Tambalengan katuhuna hurung marong kawas ruhai durukan. Bari ngajadi tarik, Nini Pasung Jagat ngadorongkeun tambalengan katuhuna karah Ibun Saju. Hiu, perasaan. Sinar beureum panas ngabarasat tina leungeunna Nini Pasung Jagat. Sinar beureum terus ngabarasat manjang ngarah kana dadana Ibun Saju. Ibun Saju anu geus sayaga sarta geus ngawatek aji salju kutub. Langsung ngadorongkeun dampal leungeun Kencana. Deb sinar beureum ditadah ku dampal leungeun Kenca Ibun Saju anu geus rubah warna jadi bodas nyacas. Lalaunan aya sinar bodas anu kaluar tina dampal leungeun Ibun Saju sarta ngabungkus kana sinar beureum. Sinar bodas teh terus malapai ngabungkus sinar beureum ngadeukeutan kana dampal leungeun katuhuna Nini Pasung Jagat. Hawa tiis anu nataku nerakab Nini Pasung Jagat. Kuda-kudana beuki meyekeh kawas anu nahan hiji kakuatan anu berat kacida karasana.
kesang renung tina tarang na nin pasung jagat benget na katempo pias tina buk na tembong salju anu beki lila beki loba ngabulen kana buuk na. Tapi dasar nini pasung jagat manehna kekeh embung eleh ti lawana ngerahkan sesa tenaga jerona nini pasung jagat ngawatak tenggelan lajur wajah anu dialirkan kana lengan kencana. Nini pasung jagat ngedorongkan dampa lengan kencana hiuk wut berasa taya sinar hejo meperasa tina dampa lengan kencana nini pasung jagat tenggelan lajur wajah teh bisa ngelehken wajah anu pang teasna. Komo lamun segena kana awak jalma pinasti bakal leeh sakabehna. Tapi kawas tadi, sinar hejo tenggelan lajur wajah ditahan kudampa lengan katuhuna ibun salju. Sinar hejo lalaunan dilimpudan ku sinar bodas. Sinar bodas terus ngerayap mapai ke arah dampa lengan kencana nini pasung jagat. Nini pasung jagat benget na beki pias piwirna gentil norok tok awak na ngadeg-deg hawa tiis beki ngarasuk. Sakujur awak na nini pasung jagat ayo nama dilimpu dan ku salju. Salian ajian salju kutub anu mungkus kana awak na nini pasung jagat. Disaluarin kulit na. Nini pasung jagat oke kudunahan ajian getih geni serta tenggelan lajur wajah milik nasorangan anu ngabalik asup kana badana kusabab ditadah serta didorong balik disurung ku ajian salju kutub nu jadi lawan. Disaluarin awak karasa tiris kacida sedangkan disajuruin awak na nini pasung jagat karasana kawas ngagolak panas. Nini pasung jagat sedaik pasrah sumerah manehna tetep ngalawan ngerahkeun sakabeh kamampuana ngan bae kakuatan nini pasung jagat teh geus tepi kana watesna. Ngadadak awakna nini pasung jagat mancarkeun cahaya beureum anu matak silo. Nini pasung jagat ngajerit tuluy ngacunggal rubuh cahaya beureum lalaunan pareum. Nini pasung jagat ngajoprak nang karak bengkang geus eueuh nyawaan. Sakujur awakna tutung ngelunkeun haseup ka ambe bau hangit daging anu kaduru. Ibun salju ngarahuh tuluy narik napas panjang. Dewi Anjani, kurebkeun layon nini pasung jagat. Cek ibun salju mere parentah ka Dewi Anjani. Dewi Anjani henteu baha manehna jeung sabeberapa urang murid baguron heulang bodas gancang urusan mayitna nini pasung jagat. Layon nini pasung jagat teh bisa bae dipiceun ka laut atawa dialungkeun ka jungkrang anu jero. Tapi bun salju masih ngahargaan kana layon manusa. Ibun salju boga kamandang sanajan sakumaha oge jahatna jalma. Eta mah keur manehna hirup. Tapi layona mah teu boga salah. Dawaruga mah digerakkeun ku roh anu ngancik di sajeroeun waruga. Tetep bae layon mah kudu dipulasara sakumaha mistina. Ulah tepi disaruakeun jeung bangke sato. Ngan bae ibun salju tembung lamun layon nini pasung jagat dikurebkeun di wewengkon lemah abang di mana kuilna kasup di eta wewengkon. Layon nini pasung jagat kudu dikurebkeun di tapal wates atawa di saluareun wewengkon lemah abang. Nya untuk nama layon nini pasung jagat dikurebkeun di hiji pulau nyaeta Pulau Buni ngaranna. Hiji pulau leutik anu taya pangeusina. Didinya oge geus aya 8 makam sejena. Sakabehna makam-makam jalma-jalma musuh naibun salju anu tiwas di wewengkon lemah abang.
Kan ukur genep urang murid pakurun helang bodas anu ngahadiran pamakamanana nini pasung jagat. Sedangkan pamakamanana Indrayani jeung Sarwendah mah sakabeh jalma helang bodas teh hadir. Anjarwati oge dimakamkeun di pamakaman khusus pikeun jalma-jalma heulang bodas anu tempatna tepati jauh ti kuil Ibun Salju. Harita pasosore sanggeusna beres sagala upacara pamakaman, Ibun Salju teh keur niis, niiskeun pikir di taman anu aya di satukangeun kuil. Paroman Ibun Salju masih katempo sedih sabab poe harita sababaraha urang muridna tiwas. Keur kitu datang Dewi Anjani. Aya naon Anjani? Tanya Ibun Salju. Aya tamu, aya tilu urang semah di panto gerbang palai tepang sareng Nyai Guru. Walon Dewi Anjani laporan. Ibun Salju ngarahu kawasan haroream pikeun nampa deui tamu poe harita. Sanggeusna nampa tamu kawas logayo jeung rangka cukul anu saterusna datang tamu edan teu pupuguh ngamuk. Nyaeta nini pasung jagat anu geus mawa korban sababaraha muridna tiwas. Sanajan hatena mah hoream kacida tapi Ibun Salju tetep tumanya deui ka Dewi Anjani. Sahawai tamu teh Anjani, anu duaan mah abdi teh teu apal margi nembean pendak ayeuna. Upami anu saurang nama Kirana Guru ti paguron Mawar Saruni teh ya. Oh, Kirana. Kirana mah muridna sobat kaula Nyai Sumping Suwarga. Sina asup we bawa ka pandopo engke kaula makal mapagna di pandoponya. Cek Ibun Salju. Sanajan hoream ge ku sabab nu datangna murid kakasih ti sobatna daek teu daek, Ibun Salju kudu nepungan semahna pikeun ngajaga hubungan hade salila ieu jeung paguron Mawar Saruni. Ibun Salju narima tilu urang tamuna di pandopo. Ibun Salju oge apal kajongos daki anu jadi palayan tabib cangkir maut. Malah mah kaasup wanoh pisan jeung jongos daki mah sabab heubeulna pernah jadi palayana Ki Padmanaba anu jadi adina. Tapi sawaktu neuteup kajajah ka kasep anyar pinanggih, Ibun Salju teh kerung panonan itenan kana rupa sarta pangawakan si jejaka nu jangkung keker sarta gagah potongan impian pikeun para wanojama. Ari anjeun saha ngaran sarta asal ti mana? Tanya Ibun Salju panonan teu leupas sarta teu ngiceup ti barang nempo ka si jajaka anu harita make papakean sing sarwa bodas. Bukna nu panjang satonggong teh dibeungkeut ku lawon bodas. Kirana anu miheulan ngawalon kana pananya Ibun Salju. Anjeuna teh sanjaya galunggung Nyai. Nyai Ibun Salju katempo ngagebeg reuwas. Panona tetep neuteup ka sanjayangan bae bibirna mah nyarita ka Kirana. Maksud anjeun teh sanjaya si Jawara Pedang Dewa, muridna Eyang Tanpa Rupa alias Dewa Pedang Kahyangan. Sumuhun leres pisan Nyai, eta geningan Nyai seueur terang ngeunaan sanjaya. Saha nu teu apal ka Jawara Pedang Dewa anu geus ngagenjlengkeun dunya pasilhatan tanah Jawa. Timimiti nalukeun Dewi Maut di lengkob maut anu ngawasa pedang jagal nyawa.
Tepi kanga basmi golongan hideung di Tatar Jawa serta Tatar Andalas. Kaulah apal. Hebat Nyai, Nyai apal tisaha. Kirana meh sakabeh para wanoja serta jawara-jawara awewe di dunia pasilatan mah nyaritakeun ngeunaan jawara pedang dewa teh. Komo ngeunaan kasep serta kagagahanna mah anu mibanda daya tarik hebat anu bisa mincut serta ngirut hate para wanoja. Tapi na cekuring mah biasa bae. Biasa bae kumaha Nyai? Nya kasepna biasa bae. Cek Nyai Bun salju bari imut ngagelenyu manikareut naker ka arah Sanjaya. Imut anu manis pisan bikin Sanjaya mah leuwih manis ti imutna Kirana sarta Dewi Anjani anu bieu panggih di panto gerbang. Sanjaya malas imutna Nyai Bun salju. Nyai Bun salju rek nyarita deui tapi kabur datang Dewi Anjani anu ngahadep deui ka manehna. Aya naon Dewi Anjani? Tanya Ibun salju. Aya tamu, seorang istri anjeun teh palayana pangan Nyai. Saurna mah tos gaduh janji sareng Nyai Guru teh. Saha ngaranna Anjani? Nyaurkeun mah Bisarwiti. Oh, Bisarwiti nya kaula teh mesen awuk ka manehna. Sina asup atuh gagancangan bawa ka pawon. Eurikeun awukna teh nya. Sawareh bawa ka dieu pikeun ieu nyuguhan kasep. Unjuk sumangga guru. Nyajig atuh ka itu. Nah kalaka ngahuleng. Punten, punten pisan guru. Artos kangge awugna kumaha? Atuh talangan we heula. Ku duit anjeun Anjani geura ka itu ulang isinkeun. Pohara pamiarsa. Hehehe, dede. Si horeng mah Bisarwiti namu kapaguron heulang bodas kusabab parantos janjiannya di pesanan awug sababoko ku Nyai Bun salju. Si horeng mah Nyai Bun salju teh penggemar awug meureunnya. Aduh pamiarsa sadayana sakitu heula atuh pamiarsa dongeng nanya urang cekapkeun heula dugi ka dieu lalampahan Sanjaya dina lalakon Satria Langlang Jagat ayeuna terus dugi bagian ka 65 kumaha carios salajengna Bandungan wae nya antos pedaran salajengna urang Bandungan sasarengan deui. Hatur nuhun ka sadayana perantos Satya Manco Satya ngadangukeun joge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi sadayana tetep dipeparinan kasehatan nya lahir sinareng batin dilancarkeun rezeki oge jembarkeun manahna sarta ditebihkeun tina balai oge marabahaya. Amin ya robbal alamin. Sakitu heula panginten dongengna pamirsa aki nama sapertos biasa bade maosan heula pairan utawa lebat. Bari diwaleran, bari didugikeunnya, salam-salamna. Aya sawe ke urang bukan heulanya. Aya sawe urang bukan heulanya. Nomparantos lebet di bagian anu kamari. Aya sawe atuh. Aya Teteh Hanita Parel calik dina jojodogna. Kang Komarde. Assalamualaikum warahmatullahi sampurasun rampes mugi aki damang salamina sumedang aya ki sumuhun. Ki kakulonkeun ki mangga. Kakulon hiberna heulang, kajati hiber eunteupna. Cobi walon ku kidalang Bisarwiti urang mana aslina.
kakulon rek nyiar bihun kana kareta di lahun mawana. Cobi walon ku kipantun sabaraha kipantun yuswana. Kakulon rek morosinga di sisi imah kabulit areui. Widi ocon kamancomania abdi mah sok resep heureuy. Kakulon rek ngadon ulin. Kakulen jorejlat clek cenah lato-lato ki pohara cageur. Lato-latonya. Aduh kaulinan budak. Nuju rame deui ka pungkur ge. Asana tos ramenya. Kang Yana Suryana Cibaduyut mancosana wastos saminggon halodo kudongkapna Nyai Ibun Salju janten adem deui. Oh, leres. Kang Anjar Wibawa Dewi Ibun Salju kukuring mah. Kukuring we cina muka baju mahasima ulah ku anjani. Telat. Aki pantun cai enteh sanes limun larutan bantun ti pasar abdi teh sanes ngalamun ngemutan pantun Kang Komar. Kumaha cina ngemutana? Ngabantun obat keur kudis, kudis salepan balerang. Pantun teh sok opat baris, sabaris dalapan engang, leres pisan. Ngali impun di taheunan, milih impun dina loyang, pami pantun tengenaan, bilih pantun rungkad sayang. Salam baktos ka pangersa Aki, salam baktos ka pangersa Kang Komar, waluya tapasuna. Leres pisan mantun atanapi ngadamal sisindirannya. Eta aya ugranana atanapi aturanana. Opat baris, dua baris cangkang, dua baris esi. Satrasna opat baris eta tina sabarisna kedah dalapan engang. Contoh ianya pantun aki pantun. Cai enteh sanes limun, engang teh upami bahasa Indonesia mah suku kata. Cai ca jeung i jadi dua, dua engang dah. Enteh en sareng teh. Dua sanes sa sareng nes opat. Genep tos genepnya. Limun li sareng mun. Nah, suku katana tapi ngang naknya bahasa Sunda mah ngang. Limun janten cai enteh sanes limun dah. Dalapan kan cai enteh sanes limun. Larutan bantun ti pasar dalapan abdi teh sanes ngalamun ngemutan pantun Kang Komar. Sok offset sigana pantun Kang Komar masuk panjang teuing. Sok kadang salapan atawa 10 ngang. Dah. Gitu. Kedah nincak kana ugeran atanapi aturan dina pantun atanapi sisindiran sami. Opat dua cangkang dua eusi tiap baris jumlahna dalapan engang sadayana. Atanapi dalapan suku kata upami bahasa Indonesia manya. Tahir Marahmawati ah menang. Ah memang gelo cenah bisa witi mah hampura aki nembe di komen. Oh kamana hungkul atuh. Sumuhun mugi damang ya, damang ras Teh Irma anu satia manco. Teh Nuraini Silvina Dewi lanjut aki anu pisprung. Ah sumuhun. Kang Rahmat Hidayat siap hadir ki mugi aki sing sehat amin. Kang Nugraha Bewok waalaikumsalam rampes aki siap manco ki mugi aki sekulorgi sing sehat walafiat satrasna amin. Kang Lesmana Maulana Tegep. TNJ Mandalawangi Paneglang Banten hadir. Hatur nuhun. Kang Jaya Sumpena Jakarta Timur mancur teras. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes mugi aki sakula warga sinarang mancomania. Aya dina kawilujengan sehat walafiat diseurkeun rezekina nu halal sareng barokah ditebihkeun tina sagala marabahayana waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya amin ya rabbal alamin. Tester Adeli Toge Satya Ngabandungan Teh Wiwin Wiwin oke waalaikumsalam alhamdulillah subang manco atur nuhun ki wilujeng wengi sami-sami. Kang Surya Udud di Palihan Tangerang hadir atur nuhun sami-sami. Kang Wawan Setiawan oke hadir manco deui atur nuhun aki tos medar deui carios sanjaya mugi aki aya dina kasayan amin sami-sami. Bagus Setiawan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh rampes aki siap Satya manco waluya dongeng Sunda prung ah prung. Teteh 1134 Rokayah, Teteh Rokayah di Cianjur Mekah selalu hadir mancok ya turun bisan sami-sami. Turun nuhun ecengna. Kang Prabu Arjuna hadir nyakseni Sanjaya Ki sumuhun turun nuhun.
Aya Kang Ajis ti Cilegon hadir mancoki. Aduh ki lami pisan ki pamit tahun 8588 manya. Abi masih bebenyit ki, masih SD. Budak ngora atunya. Kaum milenial Kang Ajis manya. Tapi ayeuna mah tos benten saurna. Benten pisan ki. Cilegon teh teu kawas kapungkur pami aki ka dia deui mah tos pangling panginten ki. Ponakan aki aya di Cilegon mah caket ki pami di pasar lama mah ka tempat abi mah si daerah Jombang Wetan. Pegantungan baru pengker ramayana. Hatur nuhun aki, mugi aki sehat teras di sakulawargi, sareng lancar sagalana. Amin. Amin amin hatur nuhun. Nuhun tos laminya. Hari lap deui yeun amin aki. Kang Usamandri manco bari mayunan klub suuk sumuhun. Telinda imut oge siap manco kisami-sami. Mangga nyanggakeun dongengna. Tenda Ramadani manco nraskeun hanca Sanjaya ki mangga. Teteh tami maliha alhamdulillah tos di manco. Teraski mangga hatur nuhun. Aya bitatan di Purwakarna manco. Waalaikumsalam hatur nuhun. Tos medar deui alhamdulillah pamugi aki sakulawargi. Oge aya dina kasehatan lahir sareng batin. Amin amin sami-sami hatur nuhun. Kang Ade Goler, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aki hatur nuhun pido anaki salam kawiljengan kanggo aki sakulor keserang kasadaya manconya. Sami-sami hatur nuhun pisan Kang Ade Goler. Mugi enggal jag-jag waringkas deui sabihara sabiharinya. Oge istrina nuju teu damang enggal di damangkeun deui, disehatkeun deui. Kang Setia Budi manco bari ngopdud. Sumuhun hatur nuhun Kang Etobri oge siap manco aki. Di manco mania pasuruannya Kang Asep Saipulo di PR Cimahi tekenat-kenat nyarengan aki. Kang Amin Aminuddin oge ti Garut manco teras. Teh Yuliani oge manco hadir teras di Jedahna. Di manco mania Tasikmalaya Teteh Yulina Belia Nirujang Wangi manco aki ku sami-sami hatur nuhun Teteh Dokter. Kang Rasdim Haji assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pohara eta si Ibi cager maju terus ki mugi aki sakulagi waluya sapapaosna. Amin. Aya Kang Pari Demitwa, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majalaya hadir saurna Satya Mancoki Hanupi sami-sami hatur nuhun. Kang Warsa Sutisna ti soreangna aya ki manco deui ngupingkeun dongeng Sunda di channel Tepas Sunda Satria Langlang Jagat. Sor ah Cikopina prung. Mama Puspa Rumah Karawang alhamdulillah dukar hadir ki dumai Karawangnya. Ayah Carga ti Karawang, waalaikumsalam hatur nuhun dongengna. Aki mugi akina di mugia aya dina kasehatan akina. Amin ya rabbal alamin. Kang Ade Sukarna di Bandungna manco deui hatur nuhun. Kang Badaria Kemuning oge assalamualaikum waalaikumsalam. Ilejeng wengi ki kumaha damang alhamdulillah. Badaria Kemuning manco rasana hatur nuhun. Kang Unda Kapanyawangan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes ki alhamdulillah nupis ki mugia sadayana daramang jember manah lancar urusan rizki barokah tebih balai tiasa angkat haji sareng umroh. Amin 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 ya robbal alamin. Kang Anang Brahma waalaikumsalam ki rampes nuhun ki atos medardi dongeng anu dipika memet kurang sadaya brai ah prung jati nangor manco salawasna. Amin hatur nuhun mangga. Kang Asep Saipulo assalamualaikum waalaikumsalam. Ki Asep Saipulo ti Cibuntu teh hadir manco prung ah. Kang Ato Pesial tu nuhun jempolna ngajajar. Kang Topik Abadi oge hadir manco teras sarehat sadayana. Amin ya robbal alamin. Kang Asep Sherman di Bekasi hadir manco medardi Satria Langlang Jagatna ti channel Tepas Sunda hatur nuhun aki sami-sami mugi aki aya dina kawiljengan sareng kaulayan. Amin. Kang Ari Suryaman ti Karawang alhamdulillah Karawang manco teras ki. Kang Ode Mulyono ti Cimahi wilujeng wengi wilujeng tepang deui ter ah. Si Balaga Donate ati Kuningan handapun ciramai hadir mancok ya. Sumuhun atur nuhun. Tur nuhun kasadayana sakitu heula nu tiasa kapihatur wengi ieu. Aki namit pungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.